Anjeun ku lupa ini dalaman urang. Gusti anjeun utusan si buta. Urasun guru. Beres jaya. Siap. Damai. Nama orang istirahat lawe kudu nama numpang aya cai urang minum heula we. Pas urang lancar dulur. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ayah nama hayu aku orang dulu itu nak tugas perang. Hayu. Jaya, ayah guru. Mana Rahim? Pasun guru. Abdi Jaka Sarang Jaya siap ngalaksanakeun tugas anu salajengna. Tugas salajengna takujang empung. Bismillahirrahmanirrahim. Mana si Jaka? Jaka, Jaka. Ka mana wae? Tadi teh aya gehu. Jadi weh ngopi heula gehu. Oh, pantesan. Urang tuluykeun pajaran urang. Hayu. Belah mananya, Ung? Mana mana? Kuring utusan ti sepuh. Pasti anjeun utusan si buta. Langkahi dulu mayatku. Beres Jaya. Ya. Jaya. Kurang kudu hati-hati bakal ada musuh yang ngintai urang. Jaka, jaka nama itu anu tepat urang tuju teh. Orang kudu waspada. Hei, di kemana-mana orang jen. Ayah dari sengkatan orang. Nomor Kang Jaya. Nomor Kang Jaya. Kak, kalau naon. Itu Jaya. Ali, kurang.
Jaka, lamun urang kuburna mayang perang ieu bejatuh ka mayang urang. Salam Bini. Siap. Iya, lamun urang ge kubur di medan perang ieu nyakeun ka mak salam kanan. Siap. Itu tujuan orang. Si buta ke mana? Hei buta. Takkan pusaka kujang nukuring. Yut. Yut. Anjeun kudu pae dina leungeun urang. Allah.